Kelenjing enjing pamirsa, baik deh sarang abdi Danu, rajeng rerencangan abdi. Raisa bakal ngabaturan aranjen beberapa menit ka hareup. Kana warta anu kahiji, carita indung jeung dua budak di Kabupaten Bandung ngarengsekeun hirupna diduga tekanan ekonomi. Tekanan ekonomi diduga jadi cukang lantaran hiji indung di Kabupaten Bandung, Jawa Barat, mutuskeun pikeun ngarengsikeun hirupna jeung dua budakna. Para pengamat menciplkeun ieu mangrupa bukti kagagalan negara dina ngajamin kahirupan anu layak pikeun masyarakat kelas handap. Awewe 34 tahun kapanggih maot gantung diri di panto kamarna. Dua budakna anu umur 8 tahun jeung 11 bulan kapanggih geus teu aya nyawaan teu jauh ti indungna. Dumasar kana kacindekan samantawis polisi, maotna tiluana lain alatan jalma luar, tapi jalma anu aya di lokasi kajadian. Numutkeun polisi, ngamungkinan gede indungna anu jadi palaku penganiayaan kadua budakna. Kacindekan ieu dikuatkeun ku kapanggih surat wasiat anu ditulis ku indungna. Surat eta nyaritakeun masalah keluarga, nyaeta kasusahan ekonomi. Sarta eusina oge mentah hampura ka sakumna keluargana kaasup kadua budakna anu geus maot. Pusing, lapar. Duit dikit, nabati aja, tahan lapar. Kana warta anu kadua, sah Prabowo lantik Purbaya jadi Menteri Keuangan, ngagantikeun Sri Mulyani. Presiden Prabowo Subianto ngumumkeun perubahan resapel kabinet kahijina dina poe Senin 8 September 2025. Lagu Kebangsaan Indonesia Raya. Dina resapel ieu, Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati kaasup salah sahiji pejabat luhur anu diganti. Digantina Sri Mulyani tina jabatanna jadi perhatian utama isu ngeunaan mundurna Sri Mulyani geus lila kadenge akhir-akhir ieu. Secara resmi, ngaliwatan keputusan Presiden nomor 26 P tahun 2025, Prabowo ngangkat Purbaya Yudi Sadewa pelaku Menteri Keuangan anu anyar. Purbaya samemehna dipikeun nyaho ngajabat salaku Ketua Dewan Komisioner Lembaga Penjamin Simpanan LPS dumasar kana Keputusan Presiden RI nomor 58 tahun 2020. Salian ti Sri Mulyani, sababaraha posisi menteri liana oge ngalaman parobahan. Jajaran menteri anu diganti ku Prabowo nyaeta Menteri Koperasi Budi Ari diganti ku Peri Juyantono. Menteri Keuangan Sri Mulyani diganti ku Purbaya Yudi Sadewa. Menteri Perlindungan Pekerja Migran Indonesia P2MI Abdul Qadir Karding diganti ku Mutarodin. Dina kasempatan ieu, Prabowo oge ngangkat pejabat anu bakal mingkeun Kementerian Haji jeung Umroh. Muhammad Irfan Yusuf ditunjuk salaku Menteri Haji jeung Umroh, sarta Dhanil Anzar Simanjuntak ditunjuk salaku Wakil Menteri Haji jeung Umroh.
Kana warta nu katilu, banjir pangparahna di Bali. Jalan lumpuh, bangunan runtuh, korban jiwa ratusan. Hujan gede ngaguyur Pulau Bali teu poe Salasa 8 September 2025 wengi nepi ka Rebo 10 September. Air sudah mulai naik di Narakutuba. Depan banyak, hati-hati. Curah hujan anu kacida pisan ekstrimna ngabaluarkeun babaraha walungan limpah tur saluran cai teu mampu nampung cai. Balukarna banjir gede ngarendos genep kabupaten kota di Bali. Banjir neuleumeun ratusan imah, pasar tradisional, jalan utama, malah nepi ka nyababkeun bangunan-bangunan runtuh. Badan Nasional Panggulangan Bencana (BNPB) nyatet 18 jalmi maot sareng ratusan warga anu ngungsi. Status siaga darurat dugika darurat bencana oge parantos ditetapkeun. Denpasar janten wilayah anu pangparahna. Banjir neuleumeun Padang Sambian, Jalan Sulawesi, Jalan Maruti, dugika kawasan pasar tradisional. Cai asup ka jero imah warga ti mimiti subuh. Cai tuluy naek gancang pisan dugi ka sateu acan cengkeng jalmi dewasa. Teu saeutik warga anu kajebak tur kudu dievakuasi ku perahu karet. Di Sasak, Tukad, Bandung, banjir ngahantem bangunan 3 tingkat nepi ka runtuh. Puing-puingna kabawa palid ku cai. Sawentawis para pengeusina narekahan nyalametkeun diri. Sababaraha pasar kalebet Pasar Bandung oge kakeueum nepi ka para padagang kapaksa ngeureunnan kagiatan jual belina. Kana warta nu kaopat, pembangunan jalan di Kiara Koneng, rekan abdi tos aya di tempat. Kamar Sanda dipersilahkan. Sampurasun Abi Marsanda. Ayeuna abi tos aya di salah sahuni imah wargi anu deukeut pembangunan jalan. Di dieu tos aya Parido, di salah satu warga kampung Kiara Koneng. Assalamualaikum, Bapak Lami Abi Marsanda. Aya baraha pertanyaan anu bari disampaikeun. Pertanyaan pertamanya eta, pembangunan jalan ieu dilaksanakeun ti poe naon jeung bulan naon? Yang pasti mah pembangunan jalan itu di awal bulan September ngabiskeun biaya 10.850.000, panjang nanti 20 meter. Pertanyaan terakhir, kumaha rasa wargi di dieu saatos janji diomean jeung sateuacan diomean? Apa leuwih ngagampangkeun bagi warga nu lewat atawa sabalikna? Pasti mah leuwih ngagampangkeun rasa meminimalisir kecelakaan. Atur nuhun Bapak atas ngajawab pertanyaan abdi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.